jika na tong diteraskeun ah. Tong diteraskeun. Sabab moal aya pibalegeun. Ya. Aya rek eureun mah dikenangan. Lalampahanna teh rarasaanna teh barolon keneh. Sakitu hirup geus karumisan, hirup geus haruwisan teh. Wayah kumaha salatna jelema kitu? Lain dah, dewek kau keyakin tetek kena diri sila lain teh. Dah kikituan saya teh sila teh kerja lagur. Dah kergering aja penyakit memburu ah kikian saya teh mual lah. Nepi kacing berarakatak. Ayah sebagian jelema nila anu nyaritakeun cenah lamun di dunya loba teuing seuri ka di akhirat bakal baeud. Ayah we bejana imah. Heeh, lamun di dunya loba seuri wae kitu di engke di akhirat teh bakal baeud. Si yakin. Da pikiran ana sia mah jo akhirat geus pae. Ulah waka ka ieu nya lanan di dieu we heula uruskeun. Heeh, ulah waka nguruskeun anu jauh nu deukeut heula. Hartina dunya heula kepadina rukun iman ge geus dibejaan kudu percaya kana poe akhir. Hah? Percaya kana poe wawales. Ai wawales jelema teh ya tadi akhir, akhir tina pagawean. Pek. Heeh, tadi dia meureunan dikerdilkeun tah. Kecap atau dalil antal mautu koblal mautu teh hartina kudu bisa maut sacana mati teh pek leutikeun di dieu kurang dileutikeun kumaha dileutikeun teh kieu jadi kudu ngan disederhanakeun jadi kudu nganjang ka poe pageto jadi memeh ngomong teh pikir heula bulah balik nuna letah kudu disatukangeun akal jeung elingan. Cek urang Sunda da sarua keneh eta oge barangna mah ngan basa nu beda. Maksudna mah sarua cing asyak-asyak nya ngejo bisi tutung tamagana. Da eta teh realisasi tina antal mautu qoblal mautu teh teh. Jadi samemeh pok ngomong teh bulak-balik heula pikir. Sabab urang geus yakin dititah ku pangeran kudu percaya kana poe akhir. Sabab akhir tina pagawean jelema buktina. Lamun jelema ayeuna keur jajag loba teuing ngadahar lauk asin, kumaha akhirna? Darah tinggi ban. Nu mata kudu diatur oge Rasulullah mada sasamet wareg tara kaleuwihi. Ulah loba teuing urang ngadahar cai kopi amis. Sabab kaituna kencing manis, tensi kencing manis dengan ronjat teteh. Akhirna teh. Teteh akhir tina pagawean sia teteh. Jadi Allah mah moal nyiksa, Allah moal ngaganyar ngan Allah mah nyadiakeun tempat panyiksa. Nu kagungan siksaan. Heueuh tabungana dina cungtung basa aya kecap teuing. Hartina kaleuwihi. Da Allah mah teu resepeun ka jelema nu sok kaleuwihi. Baik. Nyalametkeun agama mah. Nya.
numatak dewek bieu lain kuna naon ngeureunkeun lagu teh cek dewek atos atos sabab naon melang di akhirna sabab kaituna nungtun Raja Wisuna kemang beureum buah buleud kemang beureum teh hartina pipaseaeun ai buah buleud kana peureup tah kana pasea ulah leuwih hade jempe-jempe ge ibadah keneh tibatan cekcok pipaseaeun ka harti meureun ai kada papatah bari ngarti semua ai ngaguguh teu noyod ngandek nanyakeun deh ke moal nyarekan ka jelema nu sok noyod hese ngalieuk-lieuk acan di papatahan ku batur teh tah dek nanyakeun ai nu heuras beuheung hese ngalieuk naon lah tah sana cek abdi ganes sana cek dewek nu heuras beuheung kitu teh tah geuning berteriak eta ulah-ulah kasinggung ai lain bagong da dewek mah nyaritakeun teh heuras beuheung nu heuras beuheung mah tangening lain cek dewek dewek mah nanyakeun moal nyarekan moal nyebut bagong dewek kasih lain tak kitu bagong beda paham sautak saeutik cecok geuning ribut dewek mah rek nanyakeun ai nu sok siri segag naon naon? Tah, lain cek dewek, cek si lain. Da dewek mah nanyakeun wungkul ai nu sok silih segak naon? Tuh. Lamun aya nu ambek nu kasiniran tanyakeun ka pinaon si lain ka anjing kari kitu. Tah nagara urang teh 350 taun dijajah ku Belanda teh. Politik nu dibawa ku penjajah teh politik liberal, politik adu domba. Talamun ayeuna jelema masih kene parasea beunang diadukeun bari jeung sabangsa, sabahasa, der parasea wae, salilana teh cageur-cageur. Tah, ai nu sok beunang diadukeun naon? Domba. Tah, lain ceuk dewek, ceuk si lain. Nu sok beunang diadukeun mah domba. Tah kitu kareun nanya wae ka diri sorangan. Lamun hirup beunang diadukeun wae batur naon? Domba. Tah kitu. Nya. Kitu. Ulah. Dumeh bieu lagu Wang Siliwangi, lagu bersejarah anu ulah diganggu ku dewek ku budak ngora. Hayang ku sorangan we dikakawak. Bari kumanehna mah teu dimekarkeun hartina teu dipajukeun manehna wae sorangan. Mata kitu we geuning bapa aing mah teu maju-maju. Da kitu. Pajarkeun teh ieu ti karuhuna kene ieu lagu Wang Siliwangi teh. Oh. Tingali we dina lalampahan Nabi Adam baheula sok karereng kene kan aya Nabi Adam dina lagu Wang Siliwangi. Jeung saha nu ngarangna ge? Heuh, atuh ulah dianggap eta teuing siling teh. Heuh, nya teh ulah taklid. Aye ngahargaan mah kudu ka kolot teh sabab moal aya urang mun eueuh kolot. Ngan tingali ieu alam teh pan siling geus sok jararita geuning da ieu teh lain alam anu robah tapi nu ngajamananana nu robah mah. Ta urang oge atuh hirup dina jaman kiwari teh anu karobahkeun ku alam ieu, urang teh kudu beradaptasi jeung apresiasi. Tuh, ngigelan jaman. Nginung ka waktu mi bapa ka haban cicing ni na tetekon ma ay tetekon ukur pa beja-beja tadi na tisungut ka sungut dagiring ditanyakan maku dewek naon tetekon teh naon ay pakem teh gini teh bisa ngajawab nya tetep dina jaman kiwari ma urang teh kudu adaptasi teh ya kolaborasi
kolaborasi jeung alam canggih da baheula mah eucan pek ayeuna pan aya sound system aya membran aya lampu hah jaman geus maju sok tuturkeun mengikuti kumaha carana. Ieu wayang teh pandiayakeun dina abad 13. Apa si abad? Pan loba baheula geuning aya abad dalang. Abah temannya. Aya abad kemang. Abah temannya. Aya abah Dodi. Si telenges. Bisa ngolona teh. Heeh, dewek keur butuh kurunyung. Jalan dapur. Atuh ku gue dewek hayang maha teh teu bisa. Da geus dicekok saeutik-saeutik ge. Aye geus kumpul tadi. Nya eta sanggeu mah teu naon uikeun deui, aye dibalikeun deui da geus beak engke. Lapur. Tete Dodi teh gawe bareng jeung Panama kikituanna teh. Ada ampun. Alah. Aduh. Mana we teh teu aya nu naigun. Iya. Alah. Hapunten teh salamet ah. Nya. Nyuhunkeun doa restu na Pak ieu abdi ieu. Dek ngayakeun Super Solmet. Juga seueur anu ngadukung. Iya. Nyuhunkeun restu na ieu ti bokap. Ibuya ieu Monik ulah digenggeureukeun aya anak aya dina kamajuan teh nya cenah eta sok rajin luar tidak tertekon sugan eta proses nya dai proses jelema mah rupa-rupa pan ulah waka ambek kana pamadegan batur ge bisi eta pamadegan teh keur proses kene. Nya. Jadi ulah waka nyalahkeun kana marud sampeuh sabab eta keur diparud mah diproses keneh acan jadi opak can jadi aci can jadi comro karek marud bungkul oge luar tidak tetekon sia teh karek marud tah can jadi opak aye geus jadi aci na mani ka mana-mana we. Nyiruan oge teu nutup kamungkinan tina kolomeran oge sok nyeuseup berarti dina eta kolomeran teh aya ahakaneun anu hade pantungtungna jadi madu kaituna aya bahan pimadueun kitu teh pa ngan uing mah aya tanyakeun ka bapak sakedik dek nanyakeun naon beh teu jadi unek-unek. Sebab abdi maca keterangan. Yen anu mimiti dijadikeun ku Allah bangsa manusia teh anu disebut Nabi Adam. Nah gitu. Kira-kira na bapa mau amek. Nah make amek sia teh. Bisa weh ku dewek dijawab, henteu hampura. Jeung ingat tak sanajan dewek disebut kolot aya kamampuan jam jelema mah terbatas jang. Hah? Jadi dulu kita nyakeun ku selain teh bab Nabi Adam. Hmm.
Yakin bapak oge ngaku yen anu dijadikeun mimiti manusaku Allah teh Nabi Adam? Heeh. Ta abdi rada cangcaya upami nguping hiji kecap kolot, cenah dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye. Heeh. Tah bapak geus kumaledang di dunya. Ai bapak Nabi Adam lain. Lamun bapa ngaku Nabi Adam, apa bapa mah kagungan ibu, kagungan rama. Sedangkan Nabi Adam mah teu ibuan, teu ramaan. Cing jawab. Ye butek ye. Jadi patongong-tongong jeung karunya we ka batur deui. Komo kiai mah eta tetangga nyebred bid'ah cenah. Nabi Adam anu gelar ka dunya ti heula mah lain semar. Bapa mane marada gelo. Kitu ka abdi teh ngomongna. Tak ieu teh kajadian kieu teh semar nyebutkeun dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye teh jadi naon teh jadi ribut teh. Jadi diris kimirin nasi ieu naon? Diskriminasi. Jadi kontroversi eta mun teh tadi saya teh kebejaan teh aing. Jadi kontroversi. Nya. Ulah ka seuri. Da abdi metan hayang seuri cai bejaan mah. Kumaha anu jadi pertanyaan teh anu jadi bingung teh kieu dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye bapa geus kumelenang di dunya malahan bapa mah geus dagang baso cenah baheula ha eta mah dileuwihan dagang baso mah leuleu saha nu meulina tuh da eta beureun sedengkeun pan Nabi Adam pak anu pangheulana ka dunya mah. Bapak ulah akuanannya. Jadi kontroversi teh. Nah yang sohor hartina bapak teh teh nak ngaku nabi nu paling akhir. Nah harek nurutan saded. Hayang nurutan sadek kita kumaha. Alus jang. Alus ilai. Pertanyaan. Sakira-kira tanya oh, jadi bingung ngana kolbu. Pek tatanya. Ulah heran nanya ke nya paha. Cing, kapan bapak mah? Sekeseler aya pan tuang rama sang hyang wenang tuang eyang sang hyang tunggal kari-kari enak ngaku dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye bapak terus kumelenang di dunya kumaha ye kapan dewek oge turunan ti dinya. Turunan Nabi Adam? Hah? Ngan dewek masih cingsote dina gunung Simul. Aya dina sagara Siloka. Ngansik dina pasir Silib. Malah ku jelema sok dimitoskeun aya tempat Semar. Malah dimitoskeun beh dieuna. Der nyeun gambar Semar. Ditulisan aksara Arab tina wesi kuning pajar pajarkeun paragi usaha paragi dagang padahal paragi usaha mah modal nu gede. Nah salah falsafah, nah salah persepsi gitu.
hati nak dewek hideung wujud beungeut bodas teh nya eta gambaran ieu bumi ucu. Bumi nak lain semarna. Ai Nabi Adam di dieuna tina naon? Taneuh. Heula mana Adam jeung taneuh? Olah anjir hayinya. Da dewek mah bacaeun. Beungeut bodas teh gambaran hate. Da dewek mah dina beungeut teh ieu nyerenge hartina jiga seuri. Tah lamun hate na jelema keur ruwet, da kana beungeut tah ge sok tempo ku sia. Lamun hatena keur ruwet mah tetep jadi bimoli. Naon bimoli teh? Biwir monyong tilu mili. Uluh. Bahartina meureunan lain asli kieu. Si lainna nu mikir tong dimitoskeun atuh. Atuh da beh dieuna mah keujeung aya kuburan Semar cenah. Moal arah rebel mah kitu. Iya, malah pada ngajarahan aya guha kena gorowong sagala ieu mah. Sabab Semar teh cenah di dinya. Tah, ai gorowong teh naon? Oh, melongkong. Tah, di dinya Semar teh ayana. Lain ieu, lain nu katanya ku sia. Daya mah cermin. Nah, cermin upan hasum. Cerme, sama siapa teh. Cerme mah dinya, barang keluar tito teh cerme. Cimareme, sama siapa teh. Alah, nyanya. Kamana karep atuh mikir teh si lain teh? Ilmu teh loba deuleuh. Aya ilmu biologi, antropologi, numerologi, filosofi. Uluh ilmu sastra, ilmu. Laut anu sakitu legana dipake nuliskeun ilmu jadi mangsina moal mahi. Tatangkalanana dipake kalamna moal mahi. Ku seueur-seueurna sabab maha dina sagalana. Nu mawi di nas we laisa kamislihi syai'un. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan kamantenna saperkara oge. Jadi eueuh keur conto-contona acan. Lamun eueuh keur contona acan meureun Allah teh eueuh. Tah. Jadi eueuh Allah teh. Anjir. Aye pipasian deui nya capek teh. Make jeung eueuh sagala rupa. Keur naon disembah atuh ari eueuh mah? Oh jadi sia teh nyembah teh kana aya. Kana aya. Atuh ka makhlukna nu aya mah. Jadi lieur ieu ieu. Jadi nyemah mah kudu ka nu eueuh. Ah, beuki lieur aki-aki teh ieu mah. Musingkeun. Da lain keur nu pusing agama mah keur nu mikir. Duh, aki-aki teh kitu tah. Hese ditilepna euy. Jurus naon-naon teh katakis. Ari aing kalete deui. Jan ka harti mah terus di leketek. Ngeureuyan ongkoh di kakolot teh. Iya. Ah pa ulah diomongkeun pa di hareupeun batur mah jeung Allah teh eueuh. Eueuh teh. Ngomong teh ka mana karep yak-yak teh hayang ribut.
peka agama masyamar. Lalawara teh ka Allah jebut eueuh. Eueuh Allah teh. Kenaon atuh disemar eueuh mah lamun nyembah ka nu aya ka makhluk sia. Eta bener dia aing ngomong kitu mah. Lain perbah eueuh teu ngarti teh deuleuh. Sok. Cantah mah sia nanya teh tah. Bongan sia nu nanya nya teu tamat aing ge mah ditamatkeun. Lamun tetamat disebutna kabuntut bangkong. Tak, lamun sasamat kabuntut bangkong tong pasea. Kaciri deuleupangna para sehat teh teteh kabuntut bangkong, pada-pada teh nyaho. Jadi Allah teh eueuh, eueuh, eueuh naonana, eueuh babandinganna. Mun teh tadi atuh aki-aki di paledong bae. Harti ya gitu mah. Da teu tamat sia nanyakeunana. Eueuh teh eueuh naonana gitu. Ya aing ngajawab deui. Da tamat aya mah. Heuh jadi eueuh babandinganana ya Pak. Heeh. Tah kitu nuhun, nuhun. Teu sangka geuning mah patahan teh uing teu mubadir ka bapa teh. Si eta. Hah? Nya nya kiaki pinter ru kalikuna. Ah, Bapak hampura abdi. Heudang ngaran-ngaran dina proses teh nyaho mah kitu Pak rada gede ambek. Tah kitu ya. Hampunten Bapak. Hampura. Tisaha. Nya ti Bapak. Lamun geus dihampura ku dewek keur naon? Dah geus lieur deui ya. Tong ka dewek teh urang ka alohkeun sok. Sia sok nyebut astagfirullahalazim. Muhun Pak. Naon teh hartina? Nya muga Gusti ngahampura ka abdi ceuk si laing nya kasaha ka Allah. Kumaha lamun Allah ngajawab? Kumaha? Keur naon hampura ti kaula? Jawab. Lamun sia minta duit ka dewek. Nya sok ditanyakeun ku dewek, keur naon sia teh duit? Heueuh, puguh teh mah keur jajan. Tah ayeuna sia minta hampura ka Allah keur naon? Lamun dihebere hampura. Cah, lieur euyeuh. Lieur euyeuh. Oh, contoh nama kia yang merenan. Abdi teh boga salah ka bapa. Heeh. Pak, hapunten abdi. Da can dihampura mah geuning ku bapa. Abdi teh can aya kecap hampura ti kolot mah meureun teu tenang hate teh. Heeh. Jadi abdi pangna hayang dihampura ku Allah teh supaya tenang hirup teh. Sanu tenang di dunya. Sakitu dihudag-hudag pangabutuh teh. Cacak dibere BBM naek geuning teu tenang sia teh hirup teh. Eta dikanyakeun deui jadi panjang atuh Semar. Alah. Sok tanyakeun ka kiai aya dunya alam tenang alam pana. Nya numutkeun dina katerangan ne meureun ieu dunya teh alam pana teh geuning. Jelema nepi ka acong-acongan hirup hayang tenang bari di dunya. Pasti di kita alam pana. Hayang sia senang, hayang pindah ka akhirat. Nah, ngadu ditah modar itu kalau teh. Hirup hayang tenang bari di dunya. Pasti di kita alam pana. Hayang sia senang, hayang pindah ka akhirat. Nah, ngadu ditah modar itu kalau teh.
Dan di akhirat tuh tenang mana. Sabab ayah nu leuwih alus kahirupan dunya di batang kahirupan dunya nya teh akhirat. Nya dina surat waduhe teh. Walal akhiratu herulaka minal ula. Surat waduha, waduhe ge bisa. Ngan anu teu bisa mah wa uken. Waduhe walaili ida saja. Waduha walaili ida saja. Dawing mah yang he. Pek tena naon. Kek naon makna pangna ngampekeun. Heh kapan ayah ku elmu parabot mabeunang. Tining apa. Dumehe tapan alif na digenti ku iya. Ngan iya na jadi harapna harap gering. Teu bisa dibebanan ku JR, ku PS, ku Jabar. Nya numatak ha iya jabar hae jadi waduhe. Waduhe walaili ida saje. Eta teh hartina dieuweuhkeun teh alifna diganti ku iya di dab'an lisikol dieuweuhkeun. Lain di dapur di dab'an lisikol. Tah kitu deuleuh. Jadi jelas Allah teh nya teu aya bebandinganna. Tah kitu. Numatak dewek ulah dimitoskeun. Oh, eta loba nu jarah ning ka kuburan Semar. Loba. Heueuh, teu bisa ngarealisasikeunana. Nya. Kumaha lamun abdi hayang jarah ka kuburan Semar da aya bejana cenah kuburan Semar? Tah, lamun sia hayang init ka kuburan Semar, initna kudu bari cicing. Tah eta mata clear deui wae kalau teu. Init kudu bari cicing, lumampah ulah ngalengkah. Eta ku jara rauh heueuh. Ongkoh titah init tapi kudu bari cicing. Lumampah tapi ulah ngalengkah. Alieur pa. Heh, kieur pasti keur nu teu mikir mah. Init pan ini nomor kudu nyingkah. Tapi kudu bari cicing. Lu mampah ulah ngalengkah. Sok caritakeun atuh. Sanajan init ka mana-mana tapi hate cicing. Panteng eueuh di semaheun anjing. Allah teuing. La ilaha illallah. Tak kitu, salamet geurjing. De ka mana sia init? Allah yu aki-aki. Hese teteh jelema teh neangan kitu teh, Pak. Lumampah ulah ngalengkah, ulah panteng we eueuh disemahkeun angin Allah. Allah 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 jig ka mana-mana oge. Iya ya, Pak. Kade eta. Jadi lamun nepi tak kajarah ka kuburan Semar teh kudu mawa susuguh. Ta eta nu jadi mitos teh. Naon sasajena kumaha pangabeuki sia? Kumaha pangabeuki abdi? Ha? Naon pangabeuki? Pek suguhkeun. Ngan Semar moal narima lamun eta rejeki nu dihakan ku sia teh ladang korupsi, ladang basilat, ladang judi. Tong boro make jeung ladang judi, ladang sorangan teu dijakatan moal narima Semar deuleuh. Heh Semar ieu, Semar mana we? Berarti meureun Semar teh geus aya dina diri sewang-sewang. Tah eta. Apan ayana geus di Tegal Gorowong, hate nu molongkok, nu bersih, tah bere susuguhna kunu naon? Kunu bararesih deui. Ah, nya. Pawongan ya, Pak. Ah.
Gusti Pak Wong ngan Wong teh jelema ya Pak. Atuh nyot beuheung jang. Nuhun Pak ah rada brai-brai weh sing horeng ngaji maulah jauh tina dirinya Pak. Ulah anggang tina awak. Dalolobana maka semar ieu nu bungkleukan ieu tah. Padahal geus aya dina diri sewang-sewang gining semar teh Pak eusina mah. Heueuh da dewek mah gamar, gamaran cermin. Cermin anu sok digelom ku barudak eta mah permen. Nya. Salah. Abi naon cara recok dewek nanya ke Semar. Semar jeung Nabi Adam heula mana kitu. Cek akah heula mana? Nya tetep aya Nabi Adam. Dan namanya mah gamar. Telat kuring atuh teu kabejaan. Wah, rame geus ya. Wah. Jadi yakin ini mah Allah teh eueuh. Ah tong sok itu teteh nyelaka ke bapak masih dawala ngamuk. Si dawala ngamuk pak. Kena antep gula. Kekeh ayo ewe aloh teh. Ah tong sok itu. Hih pak ngamuk si dawala. Tong di pejalan ku bapaknya. Kena antep sana mikir. Maka jeng ewe nonton mau pati-pati ayah dada melana. Namun ewe nunga dada melana. Berarti ayah. Ayah. Namun ayah namun disebutnya naon ayah mah karabak karasya ketempo naon makhluk cuma iya patah di meja aja pak gak susik ya lain muni asapang yahona iya jelama atel tanuk tanuknya iya kaitu nate sesebre deh yang pasaya iya maneh nak geus nyaho geus rek dipake tarucing ka batur teh dipake nguji sombong kaitu teh aduh ampun cebot lah tuturkeun kaula aya nah cebuk sama mulara sekarang itu saha abdi isyoh lain numana gadona itu meni tilu ngegebleg iya antong neporupara atau ayah butuh mah iya gawe nawe pecakan so antong didiu ah alah berani ditiru aya saung. Hayu cepet. Kelana rek mudun heula ka lebak. Ieu atuh. Ieu. Lain naon atuh dibawa ka nu kieu? Lain tiris. Nya bisa ngasukeun curug ka mana? Kana bujal. Ah, getek. Nah, pira curug itu. Oh, sok atuh ulah kaleuwihan we. Eh, goblok. Naon sih teh? Nah, geuning teh abusna lain kana bujal. Heuh, da ieu geuleun curug. Kumaha itu teh? Naon? Manehna nu nawara jajan baso. Aisukan terek dibayar ku dirinya, ngebleg duit di mana aing. Aduh. Keukeuh da itu tukang baso teh nagih bawa hee si kitu cing. Eh, mun kitu eh. Aduh. Aduh, ampun. Iya. Kira-kirana nyai boga salaki ka akang naon tah cita-cita. Alhamdulillah ditaros ngan kitu nembe aya perhatian. Kita tadi teh. Ih. Heuh naon? Kaula mah heuh daek dikawin ku dirinya terus rumah tangga. Heuh,
tapi hayang pasea unggal poe. Jika nata bese aing hirup. Heh, teu naon kudu dinya we jeung gara-gara. Heeh, kumangka ya pokona mah. Gan, gan. Naon cepot? Cing pangnemakeun bojo abdi tuh. Naon? Ya, aya nya hon dibangor-bangor teh jadi naon? Tinggalikeun cepot. Iya. Emak ku cakra udak sana leungit tanpa lebek ilang kan. Jadi kopiah dalang. Aduh. Paingan bangor, paingan leungit kopiah dalang. Isore kene nya teh we ieu. Ampun ya. Urang ngejajapkeun Pak Sep. Aduh, paingan lega di jero teh euy. Meureun teu karasana naon dikitu-kitu kaing teh. Alah, Jang. Hapunten tidak sanggup pihak kalepatan. Eh, dari magogonyakan. Ulah soteh jadi ejekan. Kuha sakitu atau tiromongan permios. Bade wangsu sana stesono. Salamat nukagungan maksad sakula wargi. Salamat murang kali hitanan. Salamat nunongton, nuditongton. Sakali salamat tetap salamat. Yulah lampahan rupina orang cekap kenui kadir kemang tinetik sebaran sari tutup lawang siwetaka.